Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tepang deui sareng Kang Regang. Sanes sareng abi, sareng Kang Regang ya dina acara podcast Carita Urang Lembur. Carita lain dengan saukur di kota tapi carita aya di mana-mana. Pamirsa sadayana panginten menindaklanjuti ya anu podcast samemehna yen samemehna aya janji anu can ka cumponan anu salami ieu Kang Regang abi ayeuna sareng Kang Regang ya. Selamat datang Kang Regang. Anu salami ieu Kang Regang teh sebagai host di acara podcast Carita Urang Lembur ieu. Tapi sesuai janji nu kapengker yen saya teh teu hayang ya si Kang Regang ieu ngan saukur nanyaan we hayo ka batur gitu, sementara manehanana mung ditanyaan. Tapi sesuai janji ayeuna sim kuring anu ngambil alih ieu acara jadi pembawa acarana arek malikan ya ayeuna nanyaan Kang Regang sebagai narasumber di acara Carita Urang Lembur ieu. Sabarana urang embung. Kaheula ga Harang teu penting. Jadi lamun salila ieu Kang Regang hayo we nanyaan batur, urang mah ti kamari unggal joge aing mah hayang nanyaan jelema ieu justru gitu kan. Gitu Kang meureunnya. Jadi urang eta urang kayak sempet pusing sih. Hayang we nanyaan urang emang nanya naon di. Jadi kieu Kang, ieu kan Akang teh meureun saha sih nu teu apal Akang di Batu Karas. Gitu kan. Di Batu Karas mah kabeh ge arapal Akang. Loba nu teu apaleun. Nya nu teu apal mah meureun emang nu teu gaul sih Kang. Loba anu apal Akang nya dina aya anu apal Akang salelai hirup di basisir sebagai tukang tangkap kamera teh lamun cek Mang Dudung mah gitu kan, tukang videoan dan lain sebagainya, konten kreator. Terus dia ayeuna terkenal tukang nanyaan batur dina acara podcast ieu. Tapi meureun batur oge hayangeun apal Kang. Akang teh saha sih gitu. Abi teh saleresna apakah Sekeseler Prabu Siliwangi? Atuh kontenan. Nah, pamirsa panginten kieu urang guar ayeuna. Saha sih si Kang Regang ieu panginten nya. Tapi hapunten bilih aya pertarosan abi anu memang tedugi ya. Sesuai harapan pamirsa sadayana. Mung minimalna saya ge hayang apal Kang. Akang teh ieu. Ieu teh pertanyaan anu alam sebenarnya teu satuju. Ieu nu ngabelayar motor saha? Oh, ieu R-Eking meureun ya Kang gitu. Tapi aya tanggal nu runtuh gitu. Ating nu nyenso ting anu keur balap motor itu. Oh, heeh. Nah, keun bae itu malah. Keun tah ngagaur-gaur motor. Ayeuna urang ngagaur-gaur Akang we di dieu. Kumaha. Nah, meureun kahiji abi teh rek tumaros. Asli Akang padumukan teh kan di Batu Karas panginten nya. Nu saterang abdi. Mung meureun apakah Akang teh emang pituin Batu Karas atanapi kumaha lahir di Batu Karas atanapi memang lahirna di luar Batu Karas teras ngalih ka Batu Karas atanapi kumaha? Waler ieu Wah mangga eta. Nebangkeun nami abi teh Regang ari nami asli mah. Sanes nami asli pastina kan. Sanes. Jadi nami Regang teh landihan kapungkur. Zaman abi gaduh R-Eking jeung si ieu gandeng. Janten kieu Kang Gilang. Nami mah Anapi Nurul Hadi. Anapi Nurul Hadi saya pisan sepuh mah nya. Anapi Nurul Hadi mung kapungkur zaman aktif radio. Radio Lembur baheula mah nya. Pokona keur zaman meulian atensi teh gitu kan. Salam baheula teh kan emang awak gitu kan. Emang awaknya terubah jadi adera tapi kayakna ge leutik urang teh nya kieu gitu kan. Jadi baheula mah leutik pisan, jadi begang lah. Jadi urang teh ngaibaratkeun urang teh siga pangpung. Oh, regang tatanggalan gitu. Jadi leutik, cungkring leutik teh gitu kan regang mah teh gitu. Jadi eta sasakalana disebut regang teh. Tapi udah manfaat geuning. Nya. Kejo-kejo bae mah asak meureunna. Keur ngadurukan. Tapi eta yakin yen batur teh ngalandih Akang nami jadi Regang teh filosofina eta. Saleresna mah upami abi pribadi memang henteu naon karena nanti henteu tidak terlalu memikirkan arti sebenarnya. Cuman nah kumaha nya baheula teh sangkan ngeunaheun. Simpel gitu nya. Jeung nyunda. Regang we. Ayeuna Regang tah. Walaupun punten Kang, abi sabenerna mah boga versi sorangan. Salila wawuh jeung Akang ya. Naon versi naon? Ngaartikeun bahasa Regang ieu.
Naon artinya? Aya dua sebenarnya mah Kang. Lamun akang kan meureun baheula landihan ti batu regang teh pucuk dahan-dahan anu lalet ranting meureun nya lamun bahasa Indonesia nama. Ranting. Regang teh ranting. Nah, lamun saya mah beda deui. Aya dua sebenarnya mah. Hiji regang teh kan lobana nyabang. Gitu ranting-ranting anu bercabang teh regang. Saya ngartikeunana salila wawuh jeung akang pola pikir akang teh memang kreatif Kang. Loba pisan. Lamun jujur pemirsa, abi lamun keur ngobrol jeung Kang Regang ieu kadang-kadang aya anu tiba-tiba di luar nalar. Keur ngobrolkeun ieu teh tiba-tiba boga ide nu lain. Ngobrolkeun deui ieu boga ide deui nu sejen. Nyabang pisan gitu Kang, ku sabab kreativitasna. Jadi luar biasa Kang Regang ieu salah satu sosok di Batu Karas anu sangat kreatif. Timimitinyeun acara naon wae gitu kan, acara musik, acara festival di Batu Karas anu ngan teu saukur dina musik wungkul gitu kan, aya pes kaulinan dan lain sebagainya. Ya kreatif pisan Kang Regang ieu. Nah, abi ngahartikeunana meureun cenah waktu itu teh oh, memang pantes disebut Regang anu loba pisan pikiran-pikiranana bercabang nu nimbulkeun ka tingkat kreativitas anak. Tapi lamun baheula mikir teh sebenarnya karena lamun ditinggali ruang kreatif nanti memang belum terlihat. Belum maksudnya ketertarikan tentang hal-hal yang baru memang tiba heula, masa ti leutiknya. Jadi lamun misalnya baheula kereutik teh naon sampai ka urang mah kereutik teh kaulinan teh dijieun siga model ketika ningali misbar, contoh misbar. Gerimis bubar filmnya gitu. Mau film di lapang gitu. Isuk nanti lamun di sakola teh urang pipilman. Jadi aya wawar, aya ngawurkeun poster filmna, playerna dan itu dijieun, digambar gitu. Diawurkeun gitu kan. Terus mun misalna tapi biasa filmna disetel gitu deui tadi. Jadi rasa ukur layar bodas di talian make pangpung, iya ya leutik gitu kan, lalayaran disorot ku batre gitu hungkul. Jadi gambaran. Tapi aya potongan klise anu dipotong bae mah mun ek misbar teh kan dibudul. Jadi klise teh di roll heula, tiba-tiba mun aya nu pipegateun diteuk-teuk tah si teu-teu teh kurang dipulung. Sok dipiceun. Tah kurang teh dijieun pipilman di sakola teh kieu gitu. Baheula memang model misalnya kaulinan lembur oge model babagongan, model ngangon, gitu-gitu teh orkesan, urang mah ini aya di zaman harita oge gitu kan. Tapi eta teh aktivitas gitu. Jadi ya karena meureun teuing teu apa ada baheula mah teu mikir ka mana-mana nya urang teh bakal kumaha, tapi urang selalu tertarik ataupun naon ngaranna teh me-impersonate sesuatu gitu, meniru gitu nya. Ya mun ningali wayang teh, oh itu cuma wayangan yuk. Gitu kan. Nyieun panggungna wayang tidak langsung kepikiran lamun ayeuna lalajo naon visual geus langsung kapisualkeun keur isuk deui gitu. Nurutan yuk isuk nya nu kieu gitu kan. Gitu urang. Dan kabukti meureun ayeuna akang loba nyieun acara-acara anu baheula mah heureuyan ayeuna mah leuwih serius gitu kan. Baheula aya acara meureun musik teh ngan saukur lalajo ayeuna mah nyieun gitu kan acara eta berdasarkan pengalaman baheula gitu kan. Nah, terus kieu dulu teh nya baheula inget orang keur mimiti aya karena memang generasi muda zaman baheula di Batu Karas teh lumayan aktif oge nya maksudnya dalam dunia kreasi seni gitu ya. Orang baheula ningali Kang Wawan The Best, aya senior pisan eta aya Kang Ayi gitu kan. Jadi model aktif bahwa teh si pemuda teh dan orang hanya nontonnya waktu itu hanya nonton karena leutik pisan junior keneh lah. Jadi model ngali aya kabaret zaman harita geus aya di Batu Karas zaman harita nya kabaret gitu-gitu geus aya malah justru sebenarnya sandiwara teh geus leuwih jauh aya tuh tiba heula teh dan lamun nanya misalnya Regang teh di mana bisa ketertarikan karena seni rada kental karena memang abah teh bapak bukan jadi indungna aki meureun jadi bapana indung gitu nya ternyata emang seniman jadi olah vokal terus kadang kana reog baheula teh aktif di dinya jadi garis keturunanna teh aya di bidang seni terus babeh oge nya babeh tegas pernah nyieun sandiwara oge jadi kadang-kadang lamun ditanya teh baheula mah teu apa nya di mana ieu urang teh kental kieu karesep teh gitu karena seni karena naon
pasti pemain-pemain ternyata memang kan cakatuhu nya cakatuhu. ti turunan ibu oge emang darah seni aya ti bapak oge aya gitu paingan atuh ka anu leuwih kiled di wae kamu kan kental ya dihijikeun nya kiled we ieu mah gitu kan. Nah terus mulailah karena ningali dan orang salah satu ketika ningali sesuatu teh pasti orang hayang nurutan. Nah, makanya memang cocok cek abi mah lamun dilandih regang kusabab kreativitasna teh seueur pisan gitu. Ya nuhun lamun misalna ayeuna aya harti kadinya da urang baheula mikirna sesimpel itu gitu urang naon. Eta pemahaman abi sih Kang memang salila ieu kusabab kunaon saya aya pemahaman seperti itu karena meureun saya pagiling gisik jeung Akang teh lain kan saukur ayeuna gitu tahunan lah. Oh siga nama dilandih regang teh siga kieu. Mimiti ancrub karena dunia Akang nu ayeuna ieu. Dunia anu ayeuna teh kan meureun Akang teh dikenal sebagai kahiji konten kreator. Kedua sebagai awak media lah istilahnya walaupun medianya itu menjadi media pribadi gitu kan. Terus deui skill Akang teh kan di dunia fotografi, videografi. Naon eta anu awalna jadi non anu matak Akang ngamimitian terjun karena dunia eta. Dina bidang video atau napi foto gitu kan salila ya kan banyak orang yang mengenal bahwa sosok Regang itu sebagai videografer, fotografer, bahkan lamun saya pribadi menganggap Akang salah satu sineas gitu di Batu Karas. Soalnya aya buktina, aya sababaraha film pendek anu memang ternyata diproduksi oleh Kang Regang. Bahkan aya beberapa film yang memang sudah bisa ditayangkan walaupun itu baru skala lokal. Lamun misalkan aya acara di desa, aya pemutaran film gitu kan, naon aktor-aktorna warga-warga lokal, Akang kan kreatorna didinya. Itu kan hal-hal yang luar biasa dan menurut saya di luar nalar untuk seorang yang punten-punten tinggal di pelosok gitu kan, bukan dan tidak ada atau napi memang sebelumnya ada backgroundnya Akang apakah pernah menempuh pendidikan di bidang itu atau bagaimana gitu kan? Janten kieu. Kawitna namanya memang abi teh ku almarhum bapak baheula. Iya kudu sedih atau kumaha ieu? Enten. Ieu lain dongeng sedih lain. Oke. Ieu dongeng ceria ieu. Jadi baheula urang ku kolot teh memang diwanoh-wanohkeun ka tempat ku kolot. Jadi mun misalna kolot teh kaleresan kapungguran nanti memang kiai merenanya di Batu Karas mah. Bapak teh. Walaupun tenular ke anakna gitu. Tapi kan beda boga jalan masing-masing. Selalu nggak bela diri aing teh ngomong gitu teh. Siga nama alurna rada sami kan. Oh gitu. Saya budak aja kan. Tukang khotbah. Sampai ke ayeuna ge urang udah dipenta jadi khotib di Lemur. Cik itu. Kayak lah. Maksudnya bisi sasab selana batur. Kabeh oge aya waktuna lah. Bola sok maksakeun lamun can asak. Bener teh? Bener. Diwana-wanokeun ka tempat. Jadi mone misalna kalegok pari tah ieu teh nu disebut naon. Tah ieu teh nu disebut naon, tah ieu disebut naon. Sehingga urang aya aya hal anu jadi tertarik gitu. Oh, sacinta etak babeh teh ka lembur. Sangurus etak babeh teh ka lembur. Jadi kagugah gitu kagugah. Jadi walaupun baheula urang memang kaitung laun teh teu nurut kana papatah kolot. Tapi ketika kolot mapatahan kurang kadenge. Cuman meureun teu dijalankeun waktu harita. Cuman ketertarikan urang terhadap lembur emang tiba heula lang. Tiba heula. Jadi ketika misalnya karena namun urang hayang nyaman hiji lembur urang kudu wanoh jeung alamna jeung tempat misalnya jeung bahkan mungkin jeung papayungna. Misalnya lamun karena meureun moal aya Batu Karas lamun eueuh nu ngabuk bak anu naon baheula anu berjasa di dinya nu pertama datang ke Batu Karas teh saha sosokna di mana gitu kan asal usulna sehingga orang ketertarikan eta teh memang babeh nu ngawangun da eueuh nu nyangka nya Kang jadi pamirsa ieu kudu terang oge eueuh nu nyangka ayeuna legok pari teh bakalan siga kitu baheula mah eta teh kan kebon eurih di dinya teh nya kebon eurih bahkan urang keur leutik ulin ka dinya teh montong ulin ka dinya loba jurigan sanu apa ayeuna mah geuning aya hotel aya restoran di dinya geus luar biasa jadi lang diwawuhkeun diwanohkeun ku kolot teh
kalembur gitunya. Dengan berbagai cerita gitunya. Kebenaran kalau teh baheula teh memang kiai anu tokoh agama lah jadinya. lah jadi meureun lamun misalna aya nu maot, aya naon teh kolot nu ngurus. Oh, jadi tokoh lembur. Kolot nu ngurus gitu. Arek anu maot di laut, arek nu sehingga mungkin hal-hal anu lainna gitu meureun kolot meureun geus leuwih apa. Sebenarnya orang teh yang ngagali eta, cuman orang lebih ka nu dicekel ke urang. Anu tadi lamun misalna hayang nyaman di hiji lembur, hayang naon nya? Misalnya hayang berkah lah sekali bocor orang ulah poho karena asa usul juga gitu sehingga ketertarikan itu teh muncul di diri orang. Jadi orang selalu berupaya untuk ya misalnya dunia surfing ya orang tuh bisa surfing tapi orang hayang naon terus sakirana orang bisa aya kontribusi lain ke jelema bahkan jeung pangwangunan si eta lembur salah sajana orang ngabangun batu karas bagus di 2016. Di 2016 teh eta teh sebelumnya memang di tahun 2000-an teh ngawitan ketertarikan teh leuwih karena seni. Ya model bikin prahmen, bikin kabaret, bikin band, tawa nyandak grup band ke Batu Karas lebih kayak festival band sabaraha kali. Bahkan sempet oge gaduh grup bandnya Akang teh kapungkur. Gaduh tapi era lah. Vokalisna poho wae. Poho ngamimitian lagu teh kan harita vokalisna. Saya teh harita teh Kang Agus Tongkring teh. Soalnya vokalis orang pertama teh Jang Tony. Oh anu ayeuna jadi kepala dusun. Kepala dusun. Eta vokalis pertama grup vokalis band pertama seorang. Jadi pamirsa ya Kang Regang teh kapungkur gaduh grup band di Batu Karas. Genrena teh reggae-nya. Kawitan mah alternatif. Oh, alternatifan gitu. Pop gitu rock gitu zaman God Bless sekarang itulah mimitina nama sebenarnya cuman bergabung dia geus kapan teh sebenarnya kana reggae mah. Oh. Nah, ieu salah sahiji penggiat atau pelopor band musik band di Batu Karas nya ieu Kang Regang ieu. Lamun genre reggae ya mungkin Batu Karas mah urang Manggelana nya bener-bener nami grupna teh naon? Kasapa Sampe teh. Vokalisna Agus nya loba lah babaturan Agus, Ajum, Iip Dados gabung beh dieu nya edisionalnya karena Dados teh emang aktif di studio baheula mah. Oh, jeung Bang Anton. Aktif di studio, terus anjir heubeul pisan ieu bahas studio musik Bang Anton ya euy. Heubeul di studio terus gitu urang panggil lah jeung Dados ngajian grup band. Terus urang juara di Higlanders harita aya acara ngaranna Higlanders. Urang asup tah, urang recording jadi asup album kompilasi. Nah eta Dados tah nu ieu na teh dan laguna teh nu kaina ge aing teu apal. Drummer teh si Mamang si Ambara. Nah, eta 2016 lah jangan cerita 2016 urang teh kan bareng. Heeh. Mulai wawuh deket gitu kan 2016. Samemehna mah wawuhna teh sabenerna mah henteu di Batu Karas nya henteu. Justru di studio musik. Di studio musik. Di Parigi. Ada kadang dunia teh heureut nya. Inget keneh abi baheula di studio musik Kang Regang gaduh toko payunan studio musik anu ku abi di Cepeng. Mimiti wawuhna ujug-ujug datang lamun hayang papang kahampangan. Tiba-tiba lang ngilu nyintrek bahasana teh gitu inget kan nepikeun ka ayeuna mimiti wawuh jeung Kang Regang ngarek ngompol teh ngarek kahampangan teh ngiring ka cai gitu ka toilet bahasana ngilu nyintrek mimiti nama nyintrek naon ieu jelema si pareng nyintrek eta gitu kan tapi sok disintrek kan hah disintrek heeh gitu tapi luar biasa eta seueur pisan bahasa-bahasa anu memang bahasa baru ke saya harita nah, tiba-tiba Kang Regang pindah di ka Batu Karas, abi oge sering ameng ka Batu Karas, wawuh lah gitu kan yang Kang Regang. Nah. Jadi kasarna mimitina meureun kunaon mimiti terjun teh ngamumule meureun ya Kang. Hiji eta jadi bentukannya akal lembur teh banyak cara. Jadi jadi orang kudu ningali heula lingkungan anak barengan gitu di hiji. Mun di hiji tempat wisata eta lingkungan naon ieu sistemna anu memang butuh tapi can aya kan gitu merenang nyawa. Nah orang menganggap waktu harita teh si pantai teh sudah lengkap mungkin dihitung malah karena mungkin bahwa si surfing teh ada
aya tukang foto aya. Nah, Cuman anu can aya teh video mungkin hanya ada beberapa brand yang memang khusus membuat film di batu karas. Gitunya entah itu Quicksilver, entah itu Ripcool atau naon lah gitunya maksudnya teh bikin tah. Tapi yang konsisten terhadap media sosial anu memang ke umum gitunya nu explore si batu karasna khusus dina bidang eta dina bidang surfing teh nya sebenarnya can aya harita nepi ka awal mula inget kan ya awal mulana teh urang teh boga HP Lenovo kancing abi eta teh harita ya kan salah boga HP Lenovo nah langsa ari kudu dicaritakeun terus si Ucup boga lensa anu eksternal teh si Ucup geutik si Ucup ke sekolah SMP mun teu salahnya si Ucup teh ya ngajieun lah eta ngajieun video si Claudi urang jeung si Jessica Claudi teh jeung saha teh anu orang Jerman teh nah eta ngajieun video eta terus tiba-tiba resepeun lah antusias tah urang tidinya ningali potensi visual gambar bergerak teh tidinya padahal eta teh harita abi emut keneh karena memang waktu itu saya juga membersamai Kang Regang Pak waktu pembuatan video itu lamun kudu dicaritakeun memang pinalangsaeun HP Lenovo inget keneh kamera eksternal nu sagede jempol kieu tah anu bisa disorolok-sorolok gitu kan dipasangkeun age plug eta na teh geus bodoh terus dibeungket ku karet. Dibeungket ku karet. Tripod na teh make kursi gitu kan ya kan. Nya nu aya we misalnya. Aya we di dinya gitu kan. Jadilah video eta dan ternyata ketika itu ditawarkan ke orang yang diambil videonya waktu itu ada apresiasi. Ya. Nah, si orang yang diambil videonya itu ketika kita tunjukkan memang mengapresiasi dan itu mengapresiasi luar biasa bahkan mau bayar gitu kan mau beli. Tapi waktu hari itu memang orientasinya bukan ke situ. Jadi itu hanya membuat kenang-kenangan sebenarnya karena obsesi keur ngajual awal. Memang sadar diri enak hasil dari alat seperti itu gitunya apa kan itu proper meureunan untuk dijual gitu kan. Hanya ingin membuat kenang-kenangan aja. Jadi ketika mereka datang ke Batu Karas mereka bukan kenang-kenangan aja dalam bentuk visual bergerak gitu. Ya terus ketunan nyinan video barudak gitu kan dengan alat seadanya tiba-tiba orang pemain jeung si Deda tah. Nah, pemain si orang Bandung, pemain si Deda tiba-tiba ngobrol bareng akhirnya sepakat tah hari teh udunan meuli kamera urang teh. Meuli kamera. Terus anggeus meuli kamera teh ya mulailah di dinya ngajieun akun Batu Karas Bagus ngaranna. Kenapa Batu Karas Bagus? Tah cik asal mulana kunaon ngaranna Batu Karas Bagus. Ya eta karena itu mah kecintaan orang ke Batu Karas. Jadi jadi justru dari nama itu mengapresiasi si Batu Karasnya itu sendiri. Betul. Jadi lamun orang nge-brand diri sorangan geus we urang ngaranna Regang. Bener. Regang gitu kan. Red gitu. Jadi we mun ketika videona alus gitu nu urang. Tapi ketika Batu Karas Bagus dikenal video nama Mancaura di mana wae misalnya gitu kan iya urang Batu Karas tetep kan jadi beungeut kan Batu Karas Bagus. Iya urang Batu Karas menang urang Batu Karas keur urang Batu Karas gitu. Dan ngaran lagi budak Batu Karas gitu kan luar biasa Kang. Jadi eta ketika ayeuna dikenal Batu Karas otomatis yang ketika ngobrolkeun Batu Karas ge liwat we kana feed misalnya kana Facebook sama Batu Karas Bagus geus moal jadi Regang. Ya nggak usah jadi ngaran tempatna gitu. Batu Karas gitu. Jadi nyata bentuk kecintaan orang Kalembur teh gitu. Bahkan yakin aya keneh jelema ayeuna anu nonton Batu Karas Bagus teu apal Regang teh di tukang Batu Karas Bagus gitu kan. Tah jadi ayeuna mah nu ningali video-video Batu Karas Bagus tah ieu jalmina gitu. Walaupun bukan tujuan kalau Kang Regang ini untuk memvalidasi itu gitu kan. Jadi kakupingku sadayana tadi bahwa membuat itu untuk Batu Karas. Kalau dia berniat untuk memvalidasi dirinya, geus we ngaranna teh ulah Batu Karas Bagus, Regang Studio kayak atau apa gitu kan atau Regang naon lah gitu. Benar. Gitu kan. Dan itu sempat jadi goyah tah pemikiran eta teh. Karena seiring berjalannya waktu Batu Karas Bagus lumayan dikenal di luar terutama untuk wilayah lokal memang henteu lah karena memang Batu Karas Bagus teh memang hanya mengeksplor bukan tempat
Maksudnya bukan tempat wisata nu ayanya di Batu Karas. Ngeliat dahareunana atau teu kadinya arahna, tapi lebih ka pure surfing. Oke. Talent barudak. Mantap lamun aya nu collab jeung urang urusan wisata, iklan tempat di mana, cara urang tidak memfasilitasi itu. Oh, oke. Urang hanya ingin mengenalkan surfing ya di Batu Karas. di Batu Karas. Dengan talenta-talenta barudak dan barudak oke nan meureunnan aya sistemnya maksudnya terkurasi lah, maksudnya terkurasi teh. Jangan sampai jadi ketika orang anu masuk Batu Karas Bogor teh memang anu geus kakurasi teh ya. geus kakurasi. Lain mung saja, tapi ketika misalkan kayak pasti dan mudah-mudahan itu jadi pemacu oge ke anu saja. Oh, urang hayang oge ya asup ka dieu. Nah, kayak geus kelihatan ieu mah pasti pindah ya si objeknya ke mana. Jadi generasi ke generasi nanti gitu. Dan aya oge ya karena itu mah perkara ayeuna misalnya Batu Karas bagus dari jasa video gitu ya. Tidak menutup mata oge sih maksudnya ketika ada orang yang mau dan orang ogenan butuh gitunya misalnya ada orang yang ingin menggunakan jasa orang misalnya ke video itu normal gitu kan. Oke tenan naon gitu maksudnya teh. Dan itu mungkin bagi saya mah sebuah apresiasi oge meureun kan ke Batu Karas bagus itu sendiri, ketika berarti kan itu membuktikan bahwa Batu Karas bagus itu diterima. Maksudnya diterima di sini dari hasil karyanya, kemudian dari dedikasinya itu diterima. Oh ternyata memang visual-visual yang dia buat oleh Batu Karas bagus itu emang ya katakanlah layak jual gitu kan. Tapi orang menganggap bahwa lamun ngomongkeun alus mah mungkin loba nu leuwih alus. Tapi orang mungkin rasaan orang berhasil menyampaikan ke batur bahwa Batu Karas teh punya ini. Ya oke. Punya potensi bagus punya entah itu ombakna, entah itu barudakna, sehingga kan ada visual bergerak maksudnya video gitu lebih detail ya. Lebih detail. Jadi namun misalnya orang ya belagu ke tempona lamun pinternya pinter. Istilah gitu kan. Itu sih awalnya nama emang kecintaan sih, bentuk kecintaan. Jadi nu tadi terinspirasi nyameureun ti sepuhnya, ti abah, ti ieu ngenalkeun Batu Karas, yang di Batu Karas teh seperti ini nya kagugah lah. Kagugah sehingga menimbulkan rasa kecintaan yang mendalam terhadap Batu Karas itu sendiri, sehingga menuangkan kecintaan itu terhadap si Batu Karas bagus ini sebagai dedikasi Akang untuk Batu Karas. Gitu. Oke. Luar biasa pemirsa, ini memang Batu Karas bagus ini adalah salah satu apa ya? Namanya disebut teh nu kitu teh lain sosok geus Batu Karas bagus mah. Emang hiji disebut badan dan lain badan gitu kan. Tapi memang hiji wadah di media di Batu Karas anu memang sangat mengangkat Batu Karas gitu kan. Bukan organisasi. Sanes ormas berarti kan itu ya. Tapi aya rencana misalkan si Batu Karas bagus ya diormaskeun. Lamun pada loba mah jiga arek Malah orang tidak berpikir kadinya lah maksudnya. Jadi emang media yang anu mengangkat memang Batu Karas, mimiti Batu Karasnya ngarintis meureun hayang gede nya. Kita juga tidak jumawa kalau misalkan Batu Karas bagus itu hasil Batu Karas bagus, tidak gitu kan. Tapi memang Batu Karas bagus ini salah satu media yang memang ada di dalamnya gitu kan, ada di dalam proses Batu Karas ini berkembang sampai saat ini. Karena gini, jika meureun lamun misalnya ngabangun sesuatu tanpa orang daek jeung konsisten terus orang resep dirinya mungkin tidak akan lama oge. Iya kan? Jadi lamun misalnya aya orang ya alhamdulillah teh orang konsisten. Tapi ke ayeuna ngajieun gitu kan maksudna. Eta da Kang anu paling penting mah kadang-kadang kan orang kan kieu Kang di Pangandaran sempat ketika Pangandaran kan Kabupaten Anyarnya. Ketika kabupaten pisah ti Ciamis terus deui seolah-olah ditampuk sebagai kabupaten wisata. Gitu kan. Seolah-olah terkenal bahwa Pangandaran itu tujuan wisata, arek wisata naon wae. Sehingga ketika jadi Kabupaten Anyar seolah-olah banyak objek-objek wisata latah. Meureun Akang inget keneh baheula mah nepikeun ka ayeuna ge bahan aya deui. Nepikeun ka jembatan jadi objek wisata. Nya. Ti baheula eta. Tapi ternyata penggeraknya tidak konsisten Kang. Penggerak-penggeraknya misalkan di satu daerah kusabab terkenal sebagai kabupaten wisata, hayang boga tempat wisata. Nu antukna ngan saukur sasak oge dijieun tempat wisata, tempat pepotoan. Tapi kusabab teu konsisten,
seolah-olah anjir terkenal ya daerah orang, tempat wisata orang ngeusan we. Ya. Gitu kan. Tungtungna lain hanya media anu pareum, tapi oge daerah wisata oge miluan pareum. Nah, Akang salila ieu kan di Batu Karas Bagus konsisten. Arek rame, arek teu rame, arek batur beukeun, arek teu beukeun nyeun we. Gitu kan, nyeun we. Arek diterima, arek teu diterima nyeun we. Tapi kan hasilnya pada akhirnya menjadi salah satu medianya, lain-lain berarti Batu Karas Bagus hiji-hijina media di Batu Karas. Salah satu media yang memang ikut mendongkrak popularitas Batu Karas sampai seperti ini gitu. Ya, eta luar biasa sih, Bung. Kadang baheula lamun mikir Batu Karas Bagus dijieun dengan jujur orang memang loba dinamikana lah maksudna rek susah senang sedihna lah teh. Ketika misalnya alat teu boga dan alat ge can pernah boga nu proper sesuai dengan apa yang dipikahayang. Jadi selalu misalnya nu ieu kuduna ancakna keur ieu tiba-tiba dibandingkeun jeung ieu. Jadi selalu kanibal sebenarnya alat urang teh. Jadi kadang-kadang jadi urang lebih ka oplosan kumaha carana nya urang sangkan berkreasi tapi nya setidaknya ada layak lah teu kudu nu alus gitu nu kakontal ku urang we misalnya gitu. Can deui talent anu murugul dan memang lain duniana kan meureun. Nya. Terus deui urang teh sebenarnya lang diwawancara kita embung. Jadi urang kan tiba heula ge ti zaman urang inget gitu nya urang berkreasi teh. Lebih di belakang layar. Behind the scene. Behind the scene-nya. Jadi urang teu beuki, urang paling teu beuki muncul. Urang mah dina kegiatan wae. Lamun aya sesi foto-foto. Teangan dina kegiatan mana nu aya foto urang. Urang paling teu beuki. Ngan resep didinya gitu. Resep didinya tidak emang duniana didinya. Nah, bahkan baheula keur Batu Karas Bagus ieu aya nu nitah videoan ini ka mana ka luar negeri ka mana gitu. Urang selalu menolak. Dan urang baheula justru nu anu partner urang nu gawe di lapangan. Jeung mana indit kali itu mangkat ka Sri Lanka, mangkat ka mana. Tapi eta lain gara-gara sieun naik pesawat atawa naon. Salah satuna eta. Tapi kan eta mah kegoblogan urang ya anu teu kudu diekspos lah gitu ya. Tapi urang eta mah bukan hal itu sih sebenarnya urang ente ya mungkin tapi memang karakternya Akang memang selalu main power wungkul lahnya istilahnya memberatnya di behind the scene setiap project-project eta. Nah, lolobana kitu. Nah, justru eta anu ngajadikeun simkuring ayeuna hayang sabenerna guar ieu jelema loba pisan karyana di Batu Karas anu karya-karyana luar biasa. Tapi kunaon sih salila ieu jelema embung wae muncul gitu sementara saya kagugah gitu Kang. Saya hayang ya itu. Lamun Akang embung urang mah hayang. Gitu. Hayang nanya. Iya hayang batur apaleun oge gitu Kang. Bahwa Batu Karas Bagus ternyata orang di belakang nanti siapa. Terus karya-karya anu salila ieu aya di Batu Karas saha sih sabenerna gitu. Kreatorna teh otakna teh saha. Memang tiba heula ieu abi hayang pisan ngobrol siga kieu teh anu baheula mah diajakan teh nyebut lagi cadu we embung. Bahkan diajakan ulin ke tempat saya ge ka dieu geus 3 tahun karek kabuktian ayeuna gitu kan. Hayo we icuk cole. Gitu kan karek ayeuna ya duka kasurupan naon memang Kang Regang ujug-ujug tiba-tiba hayu gitu. Masalah ulin ka dieu mah urang emang geus 3 tahun, urang gede dosa oge nya 3 tahun teu ieu terus urang aya jaman ngomong jakolot nu ngobrol salah saja jakolot nu ngobrol bahwa gaulah maneh jeung loba jelema ngobrol lah maneh jeung loba jelema. Nah, orang betah teuing di behind the scene eta. Orang cenderung tidak banyak orang yang tahu orang teu ka mana-mana, orang tepati gaul, mungkin hanya terdengar samar-samar namana ku batur gitu. Sebenarnya orang tidak terkenal sih, henteu orang teu ngarasa eta lang. Jauh pisan gitu. Cuma lamun ditanya di Batu Karas naon wae, aduh ti mana heula kudu ngadongengna urang teh gitu, keterlibatan di acara teh gitu. Atau misalkan keterlibatan di naon nu ieu. Tapi memang jujur Kang, kieu sok loba saya salila lain ninggalkeun ya salila pindah ti Batu Karas ka Citumang ieu ka daerah nu anyar ieu kan sok aya ieu tamu-tamu ti Bandung anu memang bergerak di bidang media, musik dan lain sebagainya. Misalkan aya urang hayang nyin acara ieu di Batu Karas. Terus ku saya teh diarahkeun panggihan Regang. Lamun misalkan arek kikieun panggihan Regang. Memang saha, tapi ketika
panggihan batu karas bagus. Oh nya batu karas bagus, saya sempat ningali ieu, saya sok ningali ieu, saya lalajo hasil-hasilna. Memang jujur banyak yang lebih tahu batu karas bagusnya dibanding regangnya gitu, karena ayeuna meureun tina acara ieu tak ieu nu namina regang yang di belakang batu karas teh gitu, batu karas bagus. Ya pernah aya nu nanya naon sih batu karas bagus teh. Mungkin pertanyaan eta terlalu gaje oge jelema ngomong. Cek urang gitu. Asana urang meureun di dinya menamai nasi akun ogenan batu karas dan bagus itu juga meureun alus gitu. Berarti dari situ oke geus terbentuk sebenarnya image-nya. Oh ieu teh berarti keur promosi daerah gitu. Objek nanti meureun surfing. Tapi aya orang mempertanyakan eta naon sih? Si ngarasa kaganggu meureunna gitu nya. Ayeuna kieu nya lamun berbicara eta urang sok kadang-kadang rada merengil. Lamun aya jalma nu nyenggol eta. Naon masalahna? Urang lamun membaca kepentingan, tapi urang lamun loba kepentingan di batu karas kabeh geus digubrug urang. Website, nge-organize di mana-mana, mobil, naon akomodasi segala macam batu karas, ngaleson segala macam itu Bisa sebenarnya mah. bisa. Tapi orang jangan pernah nge-handle tamu Kusorangan. dan orang selalu membagikan tuh kali itu, tuh kali, abi mah cukup, jadi dia calik abi mah. Gitu. Tapi kan menang brengos ti mendi, orang mah henteu eta. Ayo noh, jung lesan, teu kudu mikiran brengos ka urang, sok sing jongjon. Cenah we ingetnya alhamdulillah. Alhamdulillah gitu. Ari ngarokok mah da sok sampurna mil. Rokok mah sampurna mil. Gitu ngarokok mah. Perlu diketahui oge bilih aya nu bade masihan rokokna sampurna mil. Cenah sampurna mil bade nga-endorse karena mangga. Mang Repi tah. Buce. Terus sarang jarum terus henteu. Salah nama ari rokok mah kapungkur mah jarum. Cuman seiring berjalannya waktunya. Pasokan kira. Sanes pasokan kira. Ih kemana wae ngomong teh anjing. Sugat bae katingalieun deui. Atuh balik deui cenah ka jarum. Ente orang hirup orang teu bisa bohong oge nya, orang kudu jujur oge. Maksudnya jujur teh nya orang ngeunahna emang keur ieu sih ngarokok ayeuna gitu ya. Oke, tak Kang Buce, Kang Repi. Nah, intinya gitulah, merenang karena saya menyadari bahwa batu karas teh leutik dan banyak orang neangan kehidupan tidinya. Lamun teu silih hargaan, kabeh sararua usahana. Gelut. Rariweuh batu karas. Kulon mantangna Jeung paling penting batu karas teh imah urang. Nah itu. Jadi saling hargaan, tukang foto sibuk jeung tukang fotona. Urang bisa moto tapi urang jarang moto. Geus we urang mah di dinya. Tapi kan Akang oge berkontribusi dengan fotografer-fotografer baru sekarang kan. Seueur pisan gitu anu baheula nuturkeun Akang ayeuna geus masing-masing gitu kan. Ya eta mah pada dasarnya pasti akan seperti itu. Ketika orang sudah merasakan hasilnya, sudah tahu ilmunya, ketika ada modal mah nya meureun ada kepikiran oge urang lamun kudu nyeun Dan itu sorangan. baik-baik saja kan. Baik-baik saja. Silahkan. Silahkan urang meda karena meureunan bahwa lagi orang ngajar maksudna teh ngajarkeun ketika ngobrol jeung barudak masalah kikituan teh. Ketika memilih profesi eta sebagai jalan hirup harus bertanggung jawab aja. Oke. Dengan profesi itu. Jadi ulangan ngasa ukur cenah. Saya eta bisa teh kudu bisa kabuktikan. Gitu ka batur teh hasilna gitu. Ulah dibere ieu tiba-tiba dibere kamera ieu juga monyet ngagulung kalapa. Kabeureun teu kitu oge meureun. Jadi memang harus ketika bisa ayeuna ya sama memang mana bertanggung jawab dan membuat lebih gelo deui nya mangga gitu. Urang mah justru resep orang-orang kreatif teh. Jadi tanpa berpikir anu lain-lainnya. Dan itu ada kebanggaan tersendiri kan. Ada kebanggaan tersendiri. Menjadi pionir oge mungkin salah sahijina anu memang baheula mah kan berpikir kadinya teh meureun tiba-tiba aya nama jadi kepikiran karena aya duit karena aya tiba-tiba maruli dan semua melakukan eta. Tapi teu naon karena itu pasti bakal seperti itu gitu kan urang ge nyaramna hese tapi nyekeun we selama memang eta bisa berjalan dengan baik tanpa aya silih sigeung gitunya mangga lah gitunya. Istilahna penting mah
buatlah Batu Karas menjadi lebih baik aja maksudnya teh gitu kan, dan tidak membuat turis bingung gitu. Ada tidak maksud bingung? Karena mau jaman dalapanan kikituan, tiba-tiba hayang ngajarwa kabeh dalapanan. Aing sementara di sini gitu kene. Orang lamun jadi turisnya kayak dah pasti milih salah sahiji na meureun. Nah, si resiko itu aja maksudnya. Itu aja sih sebenarnya, lamun tapi nya balik deui lamun digawe didasari ku nafsu, hanya melihat finansial mungkin tidak akan bertahan lama karena eueuh hobi na didinya. Saukur kapaksa melakukan ketika ningali batur hasilna. Jadi kalah ka dorongna teh ku kebutuhan gitu. Lain resep. Jadi kadang-kadang mungkin kieu edannya tina si eta teh. misalnya contoh misalnya edannya giang popotoan anjing sekali ngajual foto sekian juta kieu anjing aing meuli oge. Tapi kan saya teh cantan tuh jeung resepna. Da hasilna ge pasti bakalan beda. Nah itu. Jadinya yang penting mah sing bisa mempertanggungjawabkan naon ngaranna teh profesina aja. Lamun misalnya mengambil kadinya sing tanggung jawab. Gitu sih meureunna. Oke. Tah ayeuna meureun salami ieu ceuk akang ku pergerakan akang dina lewat Batu Karas Bagus ieu. Geus kacapai can gitu kan. Visi misi akang baheula keur mimiti nyeun Batu Karas Bagus, ngangkat Batu Karas. Geus nepi can. Oh, geus ieu urang sabenerna mah lewat Batu Karas Bagus ngenalkeun Batu Karas. Geus sih nepi ka dieu atau mah memang masih aya harapan-harapan ka hareupna. Lamun ningali tina jalan carita jeung baheula kumaha geurentes hate Batu Karas Bagus dijeun teh arek kamanakeun gitu. Mempromosikan tempat supaya dikenal, supaya diketahui banyak orang. Ya mungkin kalau misalnya titik eta mah geus rada cumpon. Geus nepi ka dinya. Da lamun misalnya ayeuna di pikiran baheula Batu Karas hayang dikenal ku jelema. Bahkan mungkin ngabukakeun, ngabejakeun tempat ulin khusus di bidang surfing ka jalma-jalma nu lain anu mungkin diantarana ada orang yang keberatan ku eta karena meureunna tempat ulina pasti bakal lobang ke nu datang tara kumaha. Ya pada akhirnya sebenarnya orang maca baheula arek dipromosikeun teu dipromosikeun ku urang Batu Karas bakalan nepi pikiran urang. Karena Batu Karas memiliki potensi nu gede pisan. Jeung mungkin jarang. Ngomongkeun misalnya ayeuna mun surgana para peselancar teh meureun bisa dihitung di dunia teh meureun di mana wae gitu, termasuk salah sajina Batu Karas. Bisa dihitung lah. Jadi tanpa dipromosikeun ku urang pasti bakal nepi. Bakal nepi. Lamun ayeuna jalma nyumputkeun suatu saat ogenan kabolekerkeun. Anger kabolekerkeun. Ayeuna kitu nya. Jadi lamun ditanya kitu teh lamun baheula ningali Batu Karas teh sapi turis teh nya ieu mah lain urang menganggap bahwa ieu lain gara-gara urang. Lain jasa urang lain. Ya mungkin karena kabeh-kabeh nya saling punya peran lah hanya waktu harita. Cuman ketika ada satu media yang konsisten dan itu belum ada di Batu Karas anu khusus menayangkeun surfing. Itu Batu Karas Bagus. Sehingga begitu dibangun, begitu anggaplah kontennya layak untuk dilihat orang banyak, sehingga ayatah kemajuan anak teh si followers teh tiba-tiba loba nu molot gitu di Asia di mana bred, dan mayoritas followers teh kayak ge emang luarnya loba. Bahkan sa anu eta teh anu nya media internasional tentang surfing teh Nobody Surf oke kan baheula akang salah sahiji kontributorna kan pertama malahan kontributor video surfing na teh ya, dari awal-awal itu teh dari awal-awal ngabentuk Batu Karas Bagus terus tiba-tiba banyak dikunjungi profil orang namun ningali insight nantinya terus banyak tiap hari teh lebih dari 100-200 orang nu follow kan baru sehingga loba nu nge-DM kumaha carana urang bisa nepi ka dinya suatu saat urang hayang nepi ka dinya banyak yang seperti itu. Nah, walaupun urang aya pihak anu memang anjing naon sih ya urang menjawabnya simpel aja sih sebenarnya. Kalau misalkan mereka mampu menopang ataupun misalkan kehidupan orang lokal Batu Karas silakan untuk tidak diketahui orang. Tapi kalau memang industri surfing jadi sesuatu memang hayang banyak
sudah jadi pokok gitu ke penghasilan teh kunaon atuh mun kudu disumputkeun nya bener kan gitu kan meureun maraneh oge butuh hirup betul gitu kan pada akhirnya nama ketika rame ya urang tinggal ngabentuk aja ruana seperti kumaha aturannya seperti kumaha di daerah itu dan ketika saya rasa lamun misalnya orang turis mah ketika urang we nepi ka Borobudur ayeuna anger kudu make naonnya nurut urang gitu tah kenapa nggak dibentuk itu saja gitu eta kadinya terus majulah aya beberapa lah meureunan karena memang pasokan konten itu bukan cuma hanya untuk si Batu Keras bagus tapi orang memberikan pasokan kontennya terhadap si riders si barudak anu memang boga Instagram lah mulai ngabangun tah berean foto berean video berean naon akhirnya tukang foto aktif dengan fotonya tukang video aktif dengan fotonya terus kan dibagi-bagikeun akhirnya bisa tersebar dengan sendirinya ya mungkin lamun ngomongkeun Batu Keras ya bukan oge tapi maksudnya teh peran maranehanan oge tapi gitu kan. Kontennya itu bener-bener kapasok gitu, kapasok dan layak lamun foto alus giangkan matana Denny gitu kan tiba-tiba video alus oge gitu kan maksudnya teh jadi sesuatu nu mungkin berpikir Batu Keras gelonya nge-framing si Batu Keras itu teh di dunia surfing teh benar-benar halus dan sampai-sampai orang Malaysia pun kieu edannya Batu Keras gitu gitu kan orang-orang luar lah maksudnya ya diapresiasi lah ke orang luar dan kaditu nate intensitas kunjungan turis ya lumayan gitu kan jadi kan meureun ketika banyak anu datang oge lain ngan saukur nguntungkeun ka tukang surfing jeung tukang popotoan gitu kan meureun tadina tukang naon warung sangu oge anu tadi nangan daharna sapoe turis nangan 5an ayeuna mah kan bisa jadi 20 urang. Ya kabeh merasakan manfaat. Kabeh merasakan manfaatna. Jadi ketika oh iya teu meunang ya Batu Keras di expose terlalu iya karena bakalan makin rame. Ke dunia manehanana mungkin terganggu, tetapi kan di satu sisi ada orang-orang yang memang membutuhkan itu gitu kan. Iya. Jadi memang teu bisa memang ditahan-tahan seperti itu gitu kan ya. Walaupun pada akhirnya ya tinggal kita apa sih istilahnya teh meureun menyikapi itu seperti apa lamun urang teu beuki kikieuan nya teu bisa oge urang ngajakan batur menjadi teu beuki da batur mah beukieun gitu kan jadinya geus we model saya meureun ayeuna nya urang memang teu resep anu begitu tempat rame tapi karena tempat itu emang sekarang menjadi rame dan itu menjadi kebutuhan orang-orang tersebut di sana saya tinggal ngambil kesimpulan berarti ini selain tempat orang jadi orang berarti dengan tempat anu sesuai dengan tempat orang gitu lamun areknya seperti itu wae gitu kan terus kunjungan makin ieu teh setelah nu karasa ke urang di Bandungan ke urangnya nya walau alam mungkin ieu mah rasaan urang we urang pedena urang gitu mungkin orang lain juga mungkin ada beberapa nu memang berupaya untuk Batu Keras lebih dikenal. Salah satunya mungkin ada beberapa orang mau jadi brand ambassador dibuatkan film sehingga film itu memang viral di circle-nya gitu kan. Tapi orang maksudnya setelah pertama Nobody Surf teh ngoling orang untuk memberikan video raw tanpa edit gitu dan tayang di channel manehanana. Waktu itu memang si Nobody Surf memang belum banyak kreator di seluruh dunia yang masuk di situ. Ku saya ditinggali Instagram na oge sahanapeun Batu Keras bagus waktu itu. Follower teh keur mimiti nya tapi karena memang si Nobody kan lebih gelo meureunnya cakupan anak gitu. Nya leuwihkeun ka emang niat meureunnya. Niat saya kan dari mulai website aplikasi dan lainnya emang geus dibentuk gitu. Jadi emang terehnya pergerakan anak teh buka anu 900.000 tuh. Mungkin ngejuta meureun. Ya alhamdulillah asupan video raw ka Nobody itu beberapa kali mungkin lebih dari 20 video anu dikirim kali itu. Dan setelah itu memang gelo aya impact-na berartinya gelo jadi Asia di mana-mana teh bener-bener datang aya naon baheula aya high season-na sekarang pas aya mah tapi urang teu pede eta mungkin karena urang tapi maksudna teh karena moal mungkin
Ya, meureun ti jelema tatalepa oge termasuk. Nah justru eta anu tidak disadari oleh semua orang Kang. Mungkin sebenarnya mah hanya melihat si Nobody Serve-na ieu. Tapi kan tidak melihat kontributor si Nobody Serve itu teh saha gitu kan. Dan Akang merasakan sendiri ketika Akang sebagai kontributor Nobody Serve, kemudian si Nobody Serve ieu makin gede oge. Memang ayeuna misalkan si Nobody Serve itu jauh lebih gede tina media Akang, tetapi Akang salah sahijina anu sebagai kontributor kadinya. Ketika itu sudah dipasang si di Nobody Serve, banyak orang yang lebih tahu lagi tentang Batu Karas, dan kemudian meningkatkan juga kunjungan orang-orang di Asia dan lain sebagainya datang ke Batu Karas. Kan lamun seharusnya di flashback mah Batu Karas bagus loh, iya sebenarnya mah gitu kan anu ngawalanana. Ya, walaupun pada akhirnya leungeun si Nobody Serve iya sebenarnya mah anu ngaedankeunna gitu. Ya. Flavor bomb-na teh di dinya gitu. Dan sekarang mah setiap brand masuk di situ. Mungkin kreator seluruh dunia mah ada di situ. Aya di Nobody eta. Ya, tapi orang sebenarnya terpegat oke sih, maksudnya akhirnya masih bisa berkontribusi, tapi karena emang permintaannya sekarang dan kurasinya memang sangat lebih ketat. Karena emang karena si Nobody Serve ieu emang benar-benar berkembang. Ya brand gede kabeh geus didinya tayang ngajian film. Geus lain ngan saukur mediaan deui gitu kan geus didinya cicingna. Nah, eta oge berdampakna ka riders anu memang ku urang dijieun waktu harita. Maksudnya teh ketika orang mikeun video raw si Nobody teh ngajin highlight dina Instagram nate kan langsung ke personal sih. Langsung ke personal. Nah, ketika misalnya kayak Batu Karas terus ridersnya ini, dan itu edan. Dan itu sebetulnya kan sesuatu hal yang seharusnya diapresiasi. Nah, alhamdulillah harusnya diapresiasi. Ya maksudnya kan dari si ridersnya itu teh kan kebanyakan ketika akan nyen video ridernya si A, tapi diuploadna ku batur, misalkan ku si Nobody Serve booming lah. Nah, orang-orang kan hanya akan melihat si Nobody Serve, anjir si ieu gara-gara Nobody Serve jadi terkenal. Padahal mah anu nyeuna teh sakelas regang gitu kan. Orang lamun nanya barudak misalnya orang nanya si Incep atau orang misalnya nanya si Jabon pun ketika mana ku orang di tag di akun ieu tau dijinkeun video ku orang aya dampakna ke mana pisan Kang. Loba nu ngadem ka urang, loba nu molong ka urang, loba nu hayang di lesson ku urang. Aya dampakna aya. Ya urang kan alhamdulillah atuh maksudna teh kan berarti ya kumaha we jelema mah da meureunana menebar kebaikan mah teu kudu merean duit kieu wae meureunana. Banyak cara lah meureunana gitu. Ya itu salah sejina anu memang orang lebih memikirkan ya Batu Karas itu harus kayaknya kudu menghargai sesuai dengan skillnya masing-masing, tong sagala dicabak. Karena Batu Karas teh leutik gitu baru KBG perlu dalalahar akan lebih resep Batu Karas lamun silih hargaan jeung teu silih nyenggol oge. Gitu. Jeung ulah ketika misalnya naik jadi mulak cangkeng dina tak meureunana kitu da cangkel oge gitu da karena tidak ada di dunia ieu anu memang bisa diagulkeun da urang geuning kamari mah ngalajar gitu ningali nu ieu mah teu sing naon gitu kan bentak enak mundur pikir. Padahal ke hirup mah sebagai nanaon ya. Padahal mah gitu. Wah gitu kan tiba-tiba kan nalangsa. Oh batur we sasaha gitu. Leres. Nah eta tah meureun ayeuna eta geuning. Jadi leres memang teu bisa dipungkiri tulurunan kiai teh. Tulungit. Oh dakwahnya. Nah, gitu panginten berarti nya salami ieu teh anu salami ieu hoyong terang saha di belakang layar Batu Karas bagus. Siapa pendirinya. Nah, ieu panginten Kang Regang anu memang kontribusinya sangat luar biasa untuk Batu Karas. Ya, beliau juga tadi mengatakan memang bukan cuma saya dan saya tidak butuh validasi itu, tapi saya pribadi, saya sendiri melihatnya Kang Regang ini adalah salah satu sosok yang memang sangat luar biasa dalam memajukan Batu Karas dari segi bidang yang dia geluti gitu. Karena banyak juga aspek-aspek yang lain dari orang-orang lain juga yang menopang berkembangnya Batu Karas. Betul. Gitu. Nah, ketika misalnya salah satu brand besar di Indonesia misalnya di clothing di mana gitu ya, misalkan ketika orang masuk konten atau menjadi kreator atau misalkan orang menang proyekan dirinya ya
itu juga salah satunya gitu. Maksudnya mereka juga ikut andil gitu, brand-brand besar atau misalnya Ya saling ngadukung lah, saling ngadukung. Ya Akang butuh talent oge butuh media gitu kan. Nah, itu. Ya saling ngadukung, akhirnya nya simbiosis mutualisme eta benar, gitu benar, kan. Jadi memang kesuksesan orang teh kadang-kadang orang jumawa bahwa kesuksesan orang teh oh iya mah ladang urang. Ya. Tapi sebenarnya aya walaupun hanya sebagian kecil gitu kan, itu adalah support orang lain. Tapi aya nu menarik lah. Heeh. Jadi orang teh surfing. Heeh. Tapi nu digeluti dunia surfing. Menariknya di mana, Kang? Ya menarik dari pegoblogannya sih menurut orang mah. Jadi kadang-kadang oh baju lemah anu ketika panggih geus pasti Nanyana surfing nah heula. geus pasti. Jadi pasti surfing, pasti bisa surfing lah. Gitu kan di pantai pasti asa teu mungkin misalnya gitu. Da orang sok rada pakalius lamun misalnya aya jangan Mas, kalau misalnya lesen teh sabarahanya kan itu bisa berenang orang nerangkeun we gitu kan gitu. Mas lesen juga aing kan rada nying. Lesen tapi bagian di daratna Tuh, curhat tapi loba baturan urang. Tapi maksudnya teh aya sisi anu memang kadang-kadang butuh tapi aya kan pengalaman eta harita ngajual video surfing justru ketika ditawaran video nanya heula anu videona ieu surfing eta pengalaman anu paling kurang ajar ya. saurana kurang ajar. Jadi aya harita saya numaturan ngajual hasil video ka salah hiji turis asing, ketika ditawarkan videona manehanana justru lain nanyakeun ieu video alus jeung henteuna, tetapi nanyakeunana ieu nu videona tukang surfing lain lamun lain tukang surfing mung meuli. Karena gitu. Karena aya manehanana berasumsi lamun anu videona lain tukang surfing berarti hasilna goreng. Iya. Asumsinya seperti Iya, itu, tapi nya zaman harita oge dijawab oge. Nya lamun hayang video alus mah nu surfing na alus atawa henteu gitu. Tapi orang terpicu oge dari Aya niatan oh berarti orang kudu surfing. Ente, maksud terpicu dari cerita nu tadi ketika misalkan misalnya lamun maneh teh surfing maneh mau bisa nyen video surfing nu halus. Justru orang PR-na urang ayeuna ketika batu keras urang loba proyekan beginner. Tapi hayang terlihat sakti. Nah, kan itu berarti kan salah sahijina Kan kejagoan tukang foto berarti kan. Hayang terlihat sakti itu kudu kumaha nya tah. Urang kumaha carana mengemas itu gitu kadang-kadang. Berarti asumsi si orang tadi anu terjadi meuli video kusabab lain tukang surfing nu motona itu bisa terpatahkan kan? Bisa terpatahkan. Tapi orang tina si uleb eta ngobrol gitu jadi motivasi ke urang. Hayang surfing. Nya hayang ngajieun video nu teu bisa surfing tapi alus hasilna. Ya, jadi kan terpatahkan dengan pada akhirnya loba beginner nu keur diajar surfing ketika dipoto atau di video ku Akang jadi seolah-olah terlihat udah jago surfing. Nah, artinya kan asumsi si uleb ieu tadi anu lamun hayang foto atau video nu alus nu motona kudu tukang surfing kan terpatahkan. Iya. Gitu kan. Justru masing-masing punya skill di dunianya masing-masing. Benar. Ya tukang surfing meureun lamun hayang terlihat jago bener-bener lihat jago nya tinggal jago surfingna. Iya. Tukang foto oge meureun lamun hayang hasilna alus nya tinggal skill motona jago gitu kan. Bukan berarti tukang foto harus menyesuaikan atuh meureun anu motoan tukang kawin ge anu motoan nu kawin ge kudu tukang kawin. Gitu kan atau anu motoan tukang Cocok urang jeung nanya. lain kadinya kan lain. Urang ngomong maksud kadinya. Nya maksudna Biar nyerepet-nyerepet bae ka aing anu motoan tukang dagang surabi kan tukang foto lain tukang surabi meureun gitu tah maksudna kan. Ya. Artinya terpatahkan lah. Jadi masing-masing skillnya punya dunianya sendiri, punya kemampuannya sendiri gitu. Nu bisa dikolaborasikan dengan skill-skill yang lain. Gitu, panten kita masih seueur keneh atuh napi kumaha? nya teu langkung nu barena harus abi mah da. Ari pertarosan mah seueur keneh ieu salaresna mah. Cuma nya panginten kahiji waktos oge tos nyerelek, Ya. kedua panginten asal nyelekit ieu asal ngwetan wae Asli, lambung ka mana ieu teh kudunya sigana Cilempay. Cilempaynya iya belum lauk emas teh Oh kan. nya ayo. Sugan we ka lalajoan kudu gaduh Cilempay hangke deui mah. Kitu tang Video kantun tuang we hoyong mah gitu. Sok tapi kudu kieu heula. Kitu panginten pamirsa sadayana salami ieu karasahan lain kapanasaran abdi tentang Kang Regang sakedikna tos aya nu kawaler nya mudah-mudahan oge tiasa ngawaler aya anu mungkin anu lalajo teh
sami oge siga abdi penasaran kunalamina Kang Regang, mudah-mudahan tiasa kawaler. Tapi terakhir ya orang yang menyampaikan bahwa untuk batu karasnya maksudnya teh. Jadi tumbuhkeun dina pikiran nyaah heula ka almah cai. Karena ketika orang nyaah, orang pasti bisa cara ngajagana apapun itu. Terus ya itu batu karas teh leutik. Tapi banyak orang yang ngaranna teh menumpukan harapannya gitunya kasih tempat nuleutik kita batu karas. Jadi maksudnya teh nya tetap menjadi pilar untuk batu karas supaya terlihat eksklusif, batu karas terlihat rapih, tong terlalu ting loba anu aneh-aneh di batu karas mah gitunya, tapi benar-benar alam anu terus bisa jadi daya tarikna gitu. Yang mudah-mudahan silih hargaan somaya hadeka sema sih sebenarnya mah gitu meureun jeung batur meureunnan silih hargaan gitu etika kumaha carana jadi pribumi anu pikarasepeun batur ulah jadi pribumi anu pikasebeuleun batur. Ketika aya acara nya ulah ngakoganan acara harus tetap berjalan, daerah pariwisata harus tetap maju dengan berbagai macam kegiatan bakal datang ke Batu Karas. Orang kudu siap sebagai pribumi bisa menikmati, bisa menjaga. Nah, sehingga Batu Karas tetap katingali seksi dari sudut apapun. Tapi enak ge keur seksi-seksi nanya sebenarnya. Ya, keur seksi. Seueur pisan seksi. Leres pisan. Cileuk saya teh gitu. Dress code na teh nu yey. Tapi da urang sok kadang-kadang aneh Kang keur ieu tapi ieu pesen ka anu tapi nyameureun emang keur mangsana nya. Ayeuna jujur saya kaget ketika ka Batu Karas. Kan Batu Karas teh basisir. Tapi loba pisan anu datangna marke baju sigana orek kakawinan. Nah, eta dalam nya urang nyakeun bae ka hayangna kemarin. Nya tah mah kumaha kamu da. Kamu dan nu ribet-ribet maraneh ieu gitu. Gitu maksudna teh nya eta mah kan berenang untuk menghasilkan video dan foto estetik berenangnya gitu tanpa sebenarnya karena mungkin dalam pemikiran nanti Batu Karas itu diibaratkan Jakarta meureunnya mungkin Bali. Jadi nu hari itu teh ternyata kudu dipikiran sekolah teh seperti kumaha gitu kan. Orang style teh kudu kumaha. Terus padahal di Batu Karas mah dengan style natural di Sesenal Capit itu geus ngeunaheun pisan. Ngeunaheun pisan. Tapi da meureun zamanna dan mungkin ieu bisa jadi siloka oge. Siloka keur Batu Karas. Keur Batu Karas keur alam dunia oge gitu kan. Nah, sehingga tren-tren itu teh sebenarnya nya terbeda juga tren puring, tren kembang naon, tren kembang batu gitu kan maksudnya aya waktuna. Nya aya jadi siloka keur nyerminkeun suatu daerah atau mungkin negara meureun kitu nya meureun kitu. Jadi meureun ayeuna teh keur loba nu penting dangdanan alus meureunnya. Ya kan ayeuna loba anu cicing dina tempat anu sabenerna lain tukang. Lain tempatna. Meureun eta sih cek urang. Rada politis oge. Ya karena unggal poe di temongan video nu karari itu urang teh dina sosial media kan. Tapi sigana meureun silokana teh memang meureun kadinya nya. Nya. Oke, kitu panginten pamirsa nya sakitu bae anu kapihatur ti sim kuring. Alhamdulillah panginten saalit seueurna tos ayalah ngajawab ka penasaran sim kuring tentang sosok Kang Regang ieu. Nya hatur nuhun Kang Regang tos tiasa wantun dikulik ya ku Kabi dina acara carita urang lembur, carita lain saukur di kota tapi carita aya di mana-mana. Hatur nuhun satu acana. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.